Pang, Yong. Kat indah kitu Gunung Gede Pangrango nya. Aduh. Gunung indah satu ah. Lembur pate indah. Luman gini. Komunitas Islam. Meni siga ieu nya, siga di leuweung di kuburan. Aha, aing punya ide. Hahaha, urang gemparkeun gitu kampung ieu. Urang jadi jurigna nya. Haha, urang singsieunan kabeh ku aing. Hah. Ah, gempar sia tah lembur teh ku aing. Haha, geus ah, sia kuntil tuh. Ah, gaskeun. Di beuteung eta. Jam 1. Sieun mah nya. Itu ka cai aingnya sieun dina calana itu ya. Duh. Suara naon eta? Mana budak leutik? Mana kitu weh kieu? Mana euy? Aduh, coba sesuatu jadi aduh, aing sajar. Aduh, tiris. Oh. Awak we siga gebo modol, jadi berangan. Awak we ronghon. Ah, senal cokot ku aing. Urang senal. Naonnya nu ieu? Aing keur modol can beres sih kan. Ulah bebeja ka sasaha sia kehed. Sama nih sia. Ieu aing nu panggih jeung sia koplok. Saha? Meureun kadeuleuna ku sia aing naon? Jurig. Ning sia nyaho bebel. Mun bebeja ka sasaha dihakan sia ku aing. Ya. Moal, moal. Aing moal moal bebeja ka sasaha asa ulah dihakan. Goodbye. Goodbye. Jurig impor sugan mah. Wah, marontok lu mati euy. Haridang bagus itu euy, areungap deui teh. Astagfirullah. Beungeut teh ciga rampok. Tapi kitu berangan. Cenya, kenya, cenya. Nges, ruangan mah nges. Huh. Ngeunah euy. Tiris-tiris kieu ngeunah bakso mah. Huh. Lada deui ai aing euy. Mun si Sarijat itu teh euy. Rian ku aing. Hari itu naonnya? Naonnya itu oyag-oyagannya? Naon itu nya ieu? Penasaran ini, mau tingali coba. Naon eta Kopi oge aing reuas deh. Jelema teh kakak nyamperkeun wanian euy. Naon eta nya? Naon nya? Bagus teh. Kakak mabek sih, jelema teh. Kakak mabek nih. Wah, itu naon euy. Jangan ngeunah ieu. Bagus teh, tuh aing dulu. Naon? Teu euceug, goblok. Kedaangan naon nu kieu. Ah. Poho euy. Hah? Saha sia? Ulah bebeja ka sasaha sia kehed. Moal aing moal bebeja. Ieu aing nu panggih jeung sia koplok. Jurig lain. Meureun kadeuleuna ku sia aing naon? Jurig. Ning sia nyaho bebel. Mun bebeja ka sasaha dihakan sia ku aing. Rrrr. Moal, moal, moal. Rrrr. Goodbye. Hah? Goodbye? Boa jurig Inggris eta mah. Kehed teh ka mana jeung rek COD teh? Paeh mandan orai teh euy. Aing sapungpung jadi biang COD ka karek teh ngajual orai mah da euy. Geus peuting goyah kieu COD teh bedegong atuh dah. Wah, sampai tadi sadanya. Bakso teh. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Naon eta? Ya Allah. Blok jurig. Ya Allah. Bukan aing menang HP tuh ah. HP euy. HP euy. Ciki ciki cik uy uy. Ngait. Ngait. HP euy. Tampang we kos preman sia mah. Ari nyali cium. HP. Menang HP euy. Aing kan ngancam ya euy. Ah, kudu ngancam heula ieu mah. Goblok mah dia jurig sagala dih. Duh. Pikir dah. Ada COD oh ya, ieu koplek tadi ah. Jadi panggil jeung jurig gitu. Jadi kurang patut jurig jadi ah. Gitu ya mana euy. Kawean ku aing sia. Naon dih kata-kata. Oh iya. Ah oi. Ulah bebeja ka sasaha sia kehed. Ah maneh? Ieu aing nu panggih jeung sia goblok. Panggih di mana ieu teh? Meureun kadeuleuna ku sia aing naon? Jurig. Ning sia nyaho bebel. Nyaho da goreng patut atuh. Mun bebeja ka sasaha dihakan sia ku aing. Hahaha. Goblok teh. Goodbye. Goodbye. Anjing. Bagus teh cukang irung aing tuh kat kieu. Untung teu mengkol oge ieu. Goblok jelema teh kakak kabur dih. Teu cerug ieu mah. Ya teh dipikir-pikir, Lagi jeung jelema teh kita tuh kantongan-kantongan. Ka mana pesan aya dongkap ngajemput teh? Tuh mau paros gitu di kantongan. Ojek teh aya gitu. Tuh, maksa deui ieu teh euy. Mangsa euy. Ah, mangsa deui ieu mah ieu. Mangsa deui. Kamana badannya gitu. Naon eta? Suan mah paling di dieu mah. Naon mah? Innalillahi Gusti. Cicing sia. Sia juga pasti siluman. Tuh nyaon Pak Ustaz sia jelas naon. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Juga ingat kitu jurig teh untungna juga bawal. Makanya. Kat kitu tah kuntu minta tiga gaji. Dia mah kudu make jurus ieu ieu. Ilmu terakhir ya dari Pak Ustad ya. Cing. Beh tereh gancang ilmu speedboat ya. Jurig naon kitu patut aing mah. Ke di mana? Buru tuh, buru yuk. Kemusibahan aing buru. Penampilan Ustad. Kudu kieu sieun sia mah. Tong boroning maneh. Jurig geus sieuneun ku aing mah. Moal ge panas ku aing mah. Anjir. Paros. Ah. Paros. Ahai. Aya besek di ah. Untung aya ieu. Kabeh ge sararieuneun kudu kieu mah. Jeung besek di euy, sina naon nya euy. Sigana daging ieu mah euy jeung sangu ieu mah. Lebokeun ieu mah. Hah, kurang lebok di ditu ah. Alhamdulillah rabbil alamin. Lungse. Tapi alhamdulillah salamat nepi ka imah ya. Naon naon enak bawanya. Sepatu, HP, geus ah. Ieu kuping ada kena hes, kayak dionyekeun ke sok kebiasaan dia. Hah? Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nah, ada gaya begitu aing euy. Saradah keung ka di dieu mah. Perasaan can barang-barang can penting-penting teuing ieu teh. Barang keneh. Ya. Ah, mungkin aku kelelahan. Itu hanya halusinasi. Aku harus pulang dulu ini, aduh. Ribet lah. Bujur nyepet. Aduh. Aku harus pulang. Astagfirullahaladzim, ari sotik. Panek di duit kan meureun ke urang teh. Ih, ieu mah ya. Iu. Weh. Iu. Yuh. Yuh. Yuro, salah. Yuh. Yuri. Oh, salah balik. Awak kue cungkring cia congcorang tapi sieun mun kieu patut sia mah. Dieu jalan lagi. Juri kayak ih, ih, gila. Goblok. Ayo juri ngawin najis. Terus ada bungkeun ka aing. Goblok. Hah? Barang bagus nih. Wuhui. Namanya tuh juga sepatu sotik euy. Jika sepatu sotik ya, bakal mahal ya. Anjir, sepatu mahal ieu mah euy. Bagus ibu tarasi. Goblok. Dijual 500.000. Daekeun mah nya euy, tukang loak. Ah, cobaan we. Anjir, aing HP sagala, aing menang HP deui. Ha, aing menang HP deui ieu mah euy. Oh, jelema dia euy. Mantap pisan ieu mah euy. Ah. Menang HP deui. Wuhu, menang HP deui. Euy, menang HP deui. Menang HP deui. Euy, menang HP deui. Can dituturkeun jelema itu nya. Ah, tuturkeun deui. Menang HP deui. Euy, menang HP deui. Euy. Ulah bebeja ka sasaha sia kehed. Kumaha? Ieu aing nu panggih jeung sia koplok. Saha? Meureun kadeuleuna ku sia aing naon? Bujur jurig. Hahaha. Ning sia nyaho bebal. Mun bebeja ka sasaha dihakan sia ku aing. Yahahaha. Moal, moal bebeja. Moal, moal bebeja moal. Goodbye. Hah? Ini goodbye. Profesor pun jurig teh mah. Yeun najis yeun. Ah, ayeuna geus mulai peuting deui ye, mulai beraksi deui ye. Huh. Kamari menang HP 2, menang sepatu eksotik. Hiji seperti bau tarasi deh. Ah. Sugan we atuh ayeuna menang ieu teh, menang motor. Ah, beraksi deui men. Harita mending jadi jurig teh. Jurig. Laporkeun ku aing mah. Kemana jadwal udah teh euy? Si Keong can datang. Si Jadol sudah balik can euy narik euy. Tangis kitu nih aing ah. Burukan ah. Siga paragi eta teh mah. Sok dipake ku awewe. Menjetar samping ke bawah deh. Aya papi euy. Monyong, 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 Lain menikut tanginas pi. Kariris kieu pi. Tiris tiris aing hampir mulai jantung ya luar. Hampura pi. Hampura pi. Kariris kieu nih pi. Kemana ieu anu jadwal rona? Pesan datang. Bangan nih pi nya. Lain. Iraha utang teh mayar teh atuh. Ih pan. Di payun oge geuning kitu pi perjanjian oge. Kalau misalkan saya udah punya uang, ntar saya bayar, tenang aja pi. Tapi kan pi, ayeuna teh narik warawiri ti iseun. Asli kacida ti iseun pokona mah. Sabar heula pi. Sabarnya. Aing ah. Aduh, geuning geus araya euy. Oh, Tekeung teuing. Ah, kemana yo? Korek ngarona lain sia teh. Emang urang deui ngurana opatan? Nya opatan. Emang mana jadwal ayeuna? Heeh, mau ganti kolot biasa. Oh, Iya teh. Lain yong. Ti sore mah geus ieu geus angkeup ieu teh hujaneun. Nyium nya, nyium. Tapi alhamdulillah alusnya. Ah, moal mau hujan deui pi. Cak. Alhamdulillah. Lain, wah, pih. Kamari, ieu mah kamari. Keur COD orai Saudara di mana ya mana? di pabrik. Eh jurig. Waduh, mana? Aslina teu bohong. Dijung jurigan. Maneh mah jeung jurig. Kumaha warna-warna naon? Nu warna warna goreng patut lah warna beungeutna teh nih. Ciri-cirina emang ciri-cirina kumaha? Lu pakai baju bodas. Bau kerwig geuning kitu tah. Aya rupana? Rupana mah goreng sih dek ge. Buruk rupa? Heeh. Nah, rek diperjelas ke heula. Jadi nu ngajung jurigan urang teh si Ipang. Si Ipang nu sok jeung urang. Heeh, si Saripang. Cicing heula. Kerwig. Kerwig. Bodas. Heeh. Panona hideung. Hideung, hideung panon hideung. Heeh. Buruk rupa. Goreng, pokokna mah goreng mules lah. Kumaha? Kalarasan. Da sebenarnya mah ieu teh ulah dicaritakeun ku jurigna eta Pan teh. sarua kau lagi ngomong nama kitu ulah dicaritakeun. Pan kieu ye. Si Ipangnya. Si Ipang. Pi, bener tapi sia yakin maneh? Daek buruet aing mah lamun bohong. Kieu pi ka abdi teh. Lamun dicaritakeun abdi bade dihakan. Mantak abdi mah teu nyarita di tadi oge, da sieun sia dihakan. Berarti nu kasarea teh si Ipang. Hakan-hakan gitu teh sok inget urang ge diancam rek dihakan. Makana balem geus menang bara poe ieu teh. Oh, aya kumaha ieu na? Nu sae kumaha pi ieu? Penasaran we diintip juga. Hayu lah. Tenggelan kagok Ayeuna atuh. kieu. Urang intipna kanu lain, bisi kanu lain ayeuna mah da ka urang mah geus. Nya, Bisi-bisi manten Kanu bisi lain. operasi manten. Heuh ka saha ayeuna kitu ngintipna? Heeh, gitu. Oke. Urang kadeukeut di mana heula ayeuna mah? Urang toong. Ayo. Urang toong. Lain amak dek tah. Lah, ayo. Eueuh. Urang toong. Kok aing ge eueuh sotik. Mangkaning eta teh urang teh meuli 10.000 arek dijual 400.000. Dan geus janjian. Senal ge make nu budak beli paok meureun kumaha Ayo. gitu carana mah. Buru kurang Tenggelan pokokna mah. Biang cadukna urang gelepok ku dek ah mawa asa-asa sia ieu. Urang toong ayeuna mendingan ieu. Di mana? Ieu tah eta imahna. Hati-hati hati-hati. Itu pi pi mari pi. Laun coba laun. Ayo yang. Kemana tuh? Ini kumaha? Berarti udah sih manehna teh operasi kieu carana mah. Jam 12 soalna ayeuna. Kumaha tuh ieu? Ayeuna urang tingali ka kebun anu sagalana geula ka ditu ka dieu. Heuh, yuk. Ti dieu mah katingali kabeh. Intip tapi Ayo siap ayo. Mana itu? Pi ah, sieun pi abdi mah. Hei, sieun modal. Gerak jurig leumpang sia teh. Lain atuh maksudna teh rupana geueung. Aing sieun sieun dihakan teh. Ah. Timbang ieu nya. Oh, kitu mah. Bener-bener si Ipang. Meh tuturkeun tuturkeun buru tuturkeun atuh. Sina eungteup heula geus deukeut mah gerebek. Sok enak rek rek diintip urang tuturkeun heula atuh ya nam yang buru yang masih leungit. Yuk ah, mak. Yang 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 yang. Naon? Ya kamu biru pi ah. Sieun sieun kamu sieun ah. Duaan we ah. Ih, sieun aing mah juga duaan ah jeung si Sopi tah. Jelema itu teh si Ipang. Sieun jelema urang mah. Masa duaan aja ah. Urang balik ah. Aing kumaha lamun lain jelema coba lain si Ipang. Terus aing dihakan teh hararayang gila aing amit. Kamarana jelema teh tumben. Aing ka itu eueuh jelema teh aing ka dieu eueuh. Yo, yo. Eta teh bener si Ipang lain. Ipang bener lah. Wah, kumaha tuh? Ayo lah, ngepung lah. Manikeun wae. Manikeun wae lah. Sok, itu mah hiji, dua. Ya, bener bangsat HP aing anjing. Sia, oh, bener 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 sia tuh. Aing Ah, aing nyahoan. Bawa yang bawa. Aduh, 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 aduh. Ah, turun. Turun sia. Ah. Aduh, aduh, ampun, ampun. Ya. Goblok. HP aing tuh sia. Dibawa kemana ieu? Yuk. Ampun, Pi, ampun. Ampun, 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 ampun. Ampun, ampun. Ampun, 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 ampun. Aduh, ampun, ampun, ampun. Ampun, ampun, heuh. Semua ku aing sih. Ya ampun, ampun, ampun. Ampun, ih, si Jado bicaranya. Ampun, ampun, ya Allah. Ampun. Jadi ini benangnya euy. Ampun. Tadi. Ampun. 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 Ampun, ampun. Yo, yo, yo. Oh, tadi na eueuh. Kieu ya. Ampun, ampun, ampun. Ampun, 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 ampun. Ampun, ampun, Pi, ampun. Ampun, ampun, sia bener nu ngusir teh. Bener sia. Sasa nu sieun ku sia sia sok. Sahanya si Marijot, si Papi, jeung si Keong. Saha deui? Jado. Saha deui? Pak Ustad Eeng. Bagus, Ustad Eeng, cilaka aing. Ampun, ampun, ampun. Asing juga. Siapa cerita? Siapa? Gawean, gawean, gawean. Yo, sing satu yang ieu. Ampun, ampun, Yo, sing satu yo. Ampun, ampun.